Ya, Cek. Dek balanja. Balanja naon? Nya dek balanja lah. Nya, dek balanja naon? Loba pokona mah urang mah dek balanja, dek tarik tunai jeung dek mayar hutang. Tumben dek balanja loba. Biasana oge datang ka dieu teh ngadondek ka hutang. Maneh kira urang teu boga duit. Sok buru atuh ah. Urang butuh minyak, butuh endog, butuh rokok we sapak. Nya kela, Cek. Bocor ti muka bunga ya, Cek, 200.000 ditambah hutang aja 150, jadi 350. Ya, Nur, gesek. Oh, berarti ieu dek narik heula ye. Nya tarik heula we. Aya eusian ye. Aya Nur, salaki urang geus ngirim bieu 5 juta. Sombong pisan. 5 juta ti mana? Biasana dina hutang. Tek dicek heula saldona. Teu kudu dicek. Eta geus aya isian, karek oge bieu dikirimna oge ku salaki urang. Barikna dek sabaraha, Cek? 5 juta we Nur, sakalian we potong hutang. Ya, nomor pina. Tong nempok. Sombong. 1 juta we lah Nur, mahilah sapoe 1 juta mah. Nah, iya teh cukup saldona, Cek. Teu cukup kumaha? Iya kan 25.000 saldona oge. Kira aku teu cukup Nur. Eta buktina ngan 25.000. Ah, meureun error eta. Teu mungkin error lah. Ya, ieu mau saldoan. Kira aku eueuh saldoan. Salaki urang bieu ngirim oge bieu Nur 5 juta. Nitah mayar hutang ka dieu ka urang Nur. Atuh ieu balanjaanna bawa heula we nya Nur. Ah, kira-kira ieu bayar heula. Atuh urang rek nelpon salaki urang heula we. Ya, ieu telepon mana telepon we. Teu kudu dibawa heula balanjaanna. Dibayar ge acan. Bener eueuh saldoan Nur. Wah, pas tadi ge geus dicek ngan aya 25.000 saldona. Lain 5 juta. Aduh, keterlaluan ieu salaki urang. Kalanya Nur, urang rek nelpon heula, bisi aya kesalahan. Halo ya? Hah? Cenah mah geus dikirim, cenah mah ngirim 5 juta. Tapi naha dicek eueuh saldoan? Kan kosong saldona oge. Hah? Teu jadi ngirim. Ayeuna abi keur di warung. Era atuh ya, teu jadi ngirim mah. 1 juta we atuh. Hah? Awah. Lama. Nur, cek salaki urang nganjuk heula we atuh. Engke lamun di ditu ATM-na teu error, ke dikirimkeun langsung ka maneh Nur. ATM-na keur error di dituna Nur. Teu bisa. Error teu boga duit atau kumaha? Geus we kirim heula, karek ieu dibawa balanjaanna. Error. Alas